Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Wa ya ibadallah usi wa nafsi wa iyyakum taqullah faqad faza al-muttaqun wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, saja puji kepada Allah. Salawat serta salam kepada Habibana wa Nabiyyina wa Muhammadin masih menjelaskan tentang fardu kifayah dan kifayah. Ada busani al-furu. Kemudian ketika bisartin ala wajib masuk dengan yahu wala yahu bainahuman. Ada busani al-furu wa huwa ma fuhima min hadil usuli la yujibu al-fadiha ma bima'anin karena bahala al-furu kesalahan bisa babiha apahu hatta panima minalatul maktub bihi. Kama pahama kama kulima bin wasallam ayat wadi wa bergan. Kayak nama wasana wala kamar itu nyata menjelaskan tentang perkara yang bisa dipaham tina usul yang lain bersabab lafadzna tapi usul pemahamanana bagi ma'anin tanah bahala ukul ngamanan hiji ayat atau hiji hadis anu tinggalin bukan hanya lafadzna tapi tujuanana anu tujuan tina anu disabdakan Rasulullah SAW atau dipilihkan Allah Subhanahu wa taala. Seperti layak bil qadi wa huwa qadban. Nabi Muhammad SAW serta Nabi untuk menang hukuman hiji hakim wa huwa qadban dina kaayaan keramak. Dina kaayaan keramak. Maka annahu la yakti idza kana aujaban au muta'alliman bi maradin. Tujuanna lain hungkul sakadar ngamek, tapi tujuanna teh lamun keur ngamek maka memutuskan hiji masalah atau hiji keputusan moal tepat atau moal bisa adil. Nah, keur ambek hukum tidak ternyata sebab elatna bisi teu adil dina hukuman atanapi bisi teu pas dina hukuman teu sesuai jeung kahoyong hukum anu sabenerna. Maka termasuk jami'an
termasuk jami lamun dina hakim dina kaayaan hayang buang air atau nabi hayang kahampangan kami paksakan urang jadi hakim memutuskan hukum awijaian atau nabi lapar pisan dina kaayaan lapar disami moal bener lamun hakim hukuman lamun dina kaayaan teu lapar au muta'alliman bimaradin atawa gering anu kaya dipuntu di kitab hukuman kita jadi hakim misalnya maka pasti ngahukuman mah benar bahkan seorang Abu Hanifah seorang hakim lamun dina ngahukuman seorang ulama kapungkur lamun dina ngahukuman aya menjadi hakim menjadi qadi dina waktu ngahukuman itu tidak pernah melihat beungeutna tidak pernah ningali muka selalu tumpul gitu ditaruh naon sababna anjeunna make lamun ngahukuman hiji jalmi anu di pengadilan anjeunna teu pernah ningali beungeutna atawa pamungteunna anu dihakimi di hukuman tersangka misalkan naon sababna saur anjeunna sieun berpengaruh karena keputusan kan misalkan lamun anu di hukuman wah ieu mah dulur misalkan tentu aya pengaruh kana diri urang oh kalau ada dulur pasti dipanggeunan misalkan maka seorang ulama anu pernah jadi qadi teu pernah ningali pamungteun teu pernah ningali beungeut tersangka sababna bisa ngarubah kana keputusan sehingga itu sesuai dengan keputusan hukum tadi itu Allah yang Rasul. Imam Abu Hanifah dibiwaran jadi hakim ketika dalam penjara melakukan pada hayang jadi hakim gede. Nah, jadi hadis Rasulullah SAW layak qadi wa qadban temenang hukuman si qadi atau hakim kecuali dina kaayaan mayana teraam. Nah, tujuanna naon anu dimaksudna moal bener dina hukuman. Maka lain ukur dengan ukur sakadar dina kaayaan ngamak, maka dina kaayaan anu bakal menghasilkan anu sarua oge hukum anu sarua, maka sarua dengan haram hukuman seperti nyata kekayaan lapar pisan, kekayaan hayang kacai, kekayaan geuring. Wa ja'ala darbaini ya aya dua bagian ahaduhuma anu kahiji ya ta'alaku bi masalihid dunya anu kahiji anu berkaitan jeung masalah-masalah dunia wa yahwihi kutubul fikih anu dicakup dina kitab-kitab fikih wal mutakafilu bi al-fuqahu jeung anu ngurus kana eta perkara teh kana eta fikih para ahli fikih ulama-ulama fikih disebut fuqaha ulama teh sanajan dina ilmuna kabeh bisa tetapi aya nu menonjol dina salah sahijina aya ahli tafsir di Indonesia itu aya ulama ahli tafsir lain teu bisa fikih seperti Maimun Zubair itu ahli fikih, ahli tafsir. Maka ketika membahas tafsir pasti lebih dibatan menjelaskan saja. Ayo ahli fikih luar biasa fikihnya. Ayo menpasangkan dia aya ahli tasawufnya, aya nasawuf, aya ahli alat khusus karena alat. Jadi kemampuan manusia itu bukan kemampuan, makanya kelebihan dina para ulama teh aya dina salah siji ilmu sangat dikuasai tibatan ilmu muslim.
Wahum ulama dunya. Nah, mereka adalah ulama agama. Wasani maya ta'aluqu bi masalihil akhirah. Anu kadua tadi masalah-masalah berkaitan dengan kemaslahatan dunia, anu berkaitan dengan ilmu fikih. Tadi mustaq ulama ilmu fikih, wahum ulama dunya, mereka adalah ulama anu paham kana dunia tentang hukum-hukum fikih. Wasani maya ta'aluqu bi masalihil akhirah. Anu kadua perkara-perkara ilmu anu berkaitan jeung masalah kemaslahatan akhirat. Tadi mah ilmu anu berhubungan dengan masalah keduniaan, fuqaha ahli fikih, bagaimana aya nama ilmu anu berkaitan jeung masalah-masalah anu bangsa akhirat. Maka disebut bahwa ilmu ahwalil qalbi. Cek Imam Ghazali eta termasuk ilmu tingkahna pirang-pirang hate atau nabi disebut manajemen qalbu. Tingkah hate. Wa akhlaqul madmumah berkaitan deui jeung ilmu akhlak anu terpuji. Akhlak moral anu terpuji. Wal madmumatu atanapi akhlak anu tercela. Wa ma huwa mardiyun indallah jeung ilmu anu atau kalakuan pagawean anu dipikaridho ku Gusti Allah wa ta'ala. Wa ma huwa makruhun ge ilmu anu dibenci ku Gusti Allah. Aya kata makruh. Makruh teh beda, aya sarua jeung wajib, aya wajib cek ilmu fikih, aya wajib cek ilmu tauhid, beda sarua. Aya makruh cek ilmu fikih, aya makruh cek ilmu tasawuf, beda. Oke, aya makruh cek ilmu tafsir, beda tuh. Lamun makruhun indallah itu lain kata makruh. Itu lebih daripada haram ini. Jadi sesuatu yang dibenci Gusti Allah Subhanahu wa taala, lamun makruh dina yang fikih mah itu standarnya di bawah haram. Jadi can masuk ke bawah haram, tapi makruh hanya tidak disenangi. Tidak disenangi menurut ilmu fikih kita jadinya makruh. Lamun makruh dina ieu mah dibenci dipikirkeun ku Gusti Allah. Makruhun kedudukanana lebih dibenci dibanding haram. Wa huwa alladzi mahmusyatul akhir. Ya, pagawean-pagawean atau ilmu-ilmu anu dibenci ku Allah Subhanahu wa taala, atau akhlak-akhlak anu dibenci ku Allah. Wa huwa alladzi yahwisyatul akhir. Imam Ghazali anu mana ilmu ieu teh dibahas dimuat ku Imam Ghazali dina bagian akhir dina ieu kitab. Tadi yang maksud ani jumlah kitab Ihya Ulumuddin. Jadi cek Imam Ghazali ngamaksud kaula artinya ngamaksud kaula karena jumlah bagian kitab Ihya Ulumuddin dina jujur paling akhir disimpenan dina bagian. Terus wa minhu ilmu bima yatarasyahu minal qabi ala jawarihi bi ibadatiha. Anu kaduana ilmu anu matak mancerkeun tina hate kana anggota badan. Ketika ilmu yang tadi dipakai diamalkan kurang, maka akan melahirkan cahaya tina hate anu nimbulkeun ekses kemanfaatan kana awak. Pan penyakit asal tina hate heula. Ketika hatena ruwet, maka penyakit oke badan oke bakal gering. Tapi ketika hatena senang, maka awak oke ngilu sehat. Tadi dia ilmu ayu ya tarasyahu minal qalbi ala jawal. Ilmu anu mancarkeun
tina hate memancarkan nur ya, nur ibadah ala jawari kana awak anggota badan ulang dina naonana fi ibadatiha dina ibadahna wa adatiha oge dina kelakuan sehari-harina ketika dipelajari ilmu ihya ieu mempelajari ilmu tentang hate sehingga orang nyaho karena akhlak terpuji karena naon dibenci ku Gusti Allah karena naon anu dipikarido ku Gusti Allah maka lamun dilaksanakeun maka bakal mancarkeun cahaya hate karena amal urang hatta dina ibadahna atapi dina kelakuan sehari-hari dina kelakuan sehari-hari nanti moal aya perkara anu dibenci ku Allah Subhanahu wa taala itu gawe wa huwa alladzi yahwi syatrul awal min hadzal kitab. Imam Ghazali nyata bagian anu disimpen dina bagian awal dina ieu kitab. Terus wa darbus salis ilmu teh anu katiluna adalah al-muqaddimah. Al-muqaddimah. Nah, muqaddimah teh pengantar, kata pengantar. Dina lamun mulai karang buku nih supaya kata pengantar itu disebut muqaddimah bahasa Arabnya. Pembuka, sambutan. Itu. Wahia alati tajri minhu majrol alati mana ilmu muqaddimah teh nyata alati anu berjalan tina eta ilmu teh tempatna alat-alat berjalanna alat-alat lain bagian tina syariah tetapi moal bisa untuk harus ayat seperti ilmu lugah seperti ilmu bahasa. Ilmu bahasa itu bukan syariat, bukan tina agama, bukan tina nabi. Tetapi ilmu lugah itu tidak bisa tidak harus bisa. Maka perlu kifayah sudah. Mau bisa urang kana Al-Qur'an lamun bisa bahasa Al-Qur'an. Wa nahwi seperti ilmu nahwu oke. Fa innahu ma alatun fi anfusihima. Ilmu nahwu jeung ilmu lugah teh ilmu lugah teh jeung ilmu nahwu teh termasuk ilmu alat dina zatna. Ai bahasa teh naon? Bahasa teh ilmu hiji ilmu anu jadi asbab urang paham kana bahasa negeri tertentu. Lamun urang hayang paham bahasa Inggris, hayang nyaho bahasa orang Inggris, belajar bahasa Inggris. Abdullah bin Nuh nya hiji ulama teu sakola SD acan. Teu sakola SD acan tapi mampu memahami bahasa lebih dari 10 bahasa di dunia. Itu SD aja. Bahkan menang gelar ustad itu lamun di ulama, lamun di Mesir itu gelar profesor, doktor. Di ulama kan guru TKA, oke? Guru TKA, TPA, ustad sebetulnya. Lamun awal ustadzah. Mesir itu ustaz itu profesor atau dokter itu al-ustaz pakai al-ustaz udah gede al-ustaz maka lamun diberi gelar al-ustaz di Mesir itu sebuah kehormatan sudah artinya bisa menguasai ilmu jadi ulama jadi guru TKA standar gitu. Dan wa kullu fa innahuma alatun li ilmi kitabillah ta'ala wa sunnata nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu nahwu itu jeung ilmu lugah itu jeung ilmu bahasa
adalah sebuah alat keur nganyahokeun isi tina kitab Allah nyata Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala. Jeung sunnahna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak cukup dengan terjemah. Nah, urang ningali terjemah karena bisa tergantung anu nerjemahkeun kadang-kadang. Itu aya hiji ustaz anu nafsirkeun innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Yang disebut ulama itu bisa ular gitu ya. Bisa gunung. Nah, sampai gunung aya pada hiji ayat nerangkeun gunung. Masih bakat besiana gunung, Allah tajali ke gunung, ke hancur gitu. Berarti gunung itu adalah ulama. Ular kalau takut kepada Allah adalah ulama. Ketika itu tadi kedengar tidak. Nah, padahal man pasara Quran biroihi wa yatabawa faqadahu minan sajaman nafsirkeun Quran ku akalna siap-siap jangan tempat di neraka. Nah, jadi bisa nanahu jeung lugah itu adalah keur nganyahokeun firman-firman Allah jeung sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaisat al-lughatu wa nahu minal ulumi syar'iyyah. Lain lugah itu jeung ilmu nahwu itu lain bagian ti ilmu syar'i. Bisa dikategorikan ilmu bid'ah. Aya zaman Nabi. Entar ayana zaman sahabat. Zaman Ali bin Abi Thalib. Walakin jadi bi anfusihima laisat minal ulumi walaisat al-lughatu wa nahu minal ulumi syar'iyyah bi anfusihima walakin ya'damu al-hawlu bihima bisa syar'i. Walaupun itu ilmu lughah dan ilmu nahwu itu bukan ilmu syara, lain bagian dari ilmu syara, tetapi wajib ke manusia kerja menjalankan hayang paham Quran dan hadis adalah al-hawlu. Hawlu itu asalnya mah belum wajai benar. Maksud nama memahami dengan benar. Fihima dina yang nahwu itu bisa babi syar'i karena sabab agama. Bahasana al-hawlu, hawlu itu talaga artinya memahami dengan benar-benar neuleuman kana eta nahwu jeung lugah. Karena agama ija'at hadhihi syari'atu bil lughatil arab. Naon sababna urang make kudu diajar bahasa Arab? Make kudu diajar nahwu, make kudu diajar sorok, make kudu diajar mantek, make kudu diajar bayan, make kudu diajar ilmu badi' ya. Naon sababna? Sabab agama itu datang bilughatil arab. Agama itu Quran itu datang dengan lugah Arab. Wa kullu syar'iyatin la tadharu illa bilughati. Wa kullu syari'atin la tadhhar illa bi lughatin. Fayasir tilka al-lughah alatun minal alat. Setiap syarat la tadhhar illa bi lughatin. Mual zahir, mual lahir kecuali dengan bahasa. Setiap agama itu lahir dengan bahasa sendiri. Agama itu syariat itu sudah berganti 4 kali. Pertama syariat itu adalah syariat zaman Nabi mungkin Adam. Syariat zaman Nabi Nuh alaihissalam. Zaman Nabi Nuh itu dikenal cenah wallahu alam dengan
dusta, tapi bahasa itu ya bahasa Nabi Nuh. Dina kapal Nabi Nuh ini dina jejak Nabi kan misalnya ayat itu dina kapal Nabi Nuh ditemukan di Turki di Gunung Judi ya, itu ayat plat nomoran. Namun di bahasa Arab itu Allahumma inni as'aluka salamatan bijahin Nabi Muhammad SAW wa Hasan wa Husain. Itu jadi minta anu ka Gusti Allah dari salametkeun ku sabab kemuliaanna Nabi Muhammad SAW. Benar Nabi Muhammad canaya. Tapi itu penemuan justru orang Rusia normal. Ini nanti dia terjemahkan di ilmuwan paham kan bahasa lah gitu. Nah, tinggali ayat plat nomor plat nanti bahasanya gitu. Jadi minta perlindungan dari Gusti Allah dengan asbab kemuliaan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hasan Husain gitu. Nah itu mungkin media semakin jauh walau malah buka Hindu buka Buddha walau alam, tapi ada kata Brahma. Brahma itu cenah sebagian dari nama Asmaul Husna. Terus syariat zaman Nabi Musa alaihissalam itu selama kurang lebih 2000 tahun antara perubahan tina syariat ke syariat itu sekitar 2000 tahun. Zaman Nabi Musa alaihissalam, di zaman Nabi Musa robah di zaman Nabi Isa alaihissalam. Di zaman Nabi Isa kan Nabi Muhammad itu sekitar 500 tahun. Tapi itu juga sudah zaman Patroh. Zaman Patroh itu zaman jauh dari kenabian, zaman jauh dari kenabian. Maka di waktu hari tamat, jelema lama-lama ke surga. Mengapunna mu'abudina adalah bahasa Rasulullah. Zaman Patroh. Artinya zaman anu menjauh dari di masa Nabi. Jadi tidak banding orang teh Nabi Muhammad itu geus 1400 tahun. Di sekitar 2500 ya sekitar 60 tahun nanti di dunia cari lagi. Di zaman Nabi ada kita ini sekitar 20 tahun. Maka lamun yang hiji dina babacaan buku ini, ilmu ini telah ditemukan ribuan tahun, jutaan tahun yang lalu di Tiongkok misalnya itu bohong. Dunia nanti jalan nanti karet ayat sekitar 60 tahun di ayat. Tapi memang pengisi manusia di dunia teh ayat 7 makhluk pengisi dunia sampai jelema. Jadi la tadharu illa bilugatin. Jadi setiap syariat ya, setiap urusan agama mual lahir agama itu kecuali dengan bahasa. Nabi Musa dengan bahasa Nabi Musa. Nah, Nabi Isa dengan bahasa Nabi Isa, ya, bahasa Greek bisa. Nah, Nabi Muhammad diturunkan di Arab dengan bahasa Arab. Fayasiru ta'alluqul qalbu alat minal alat. Maka jadilah mempelajari ilmu bahasa itu adalah sebuah alat. Dina sebagian pirang-pirang alat. Keur nganyahokeun miwami keur nganyahokeun bahasana pengertian yang dimaksud ku anu nulkeun kitab suci agama. Jika yang paham Al-Quran maka orang perlu paham bahasa Arab. Wa minal alati jeung sawareh tina ilmu alat hiji ilmu kitabatul khatti. Ilmu tata cara nulis bahasa Arab. Disebut khat ya. Ilmu kitabatul khatti, ilmu keur maca bahasa Arab, keur nulis bahasa Arab. In illa anadzalika laisa daruriyah, tetapi cara belajar menulis itu tidak begitu urgen, terdoruri, itu sangat dibutuhkan.
Nah sababna make tata menulis bahasa Arab untuk ujian pisan. Sababna karena Rasulullah SAW umian. Rasulullah oke itu tidak membaca dan menulis. Umi. Ai umi beda jeung teu bisa, kan ya umi beda jeung teu bisa. Kenapa Rasulullah SAW teu membaca dan menulis? Bukan tidak bisa. Ai di sahabat anu nulis mim salah. Kunapi di gereja lain kitu. Aya jeroan. Kenapa? Karena tidak perlu membaca dan menulis. Itu menunjukkan bahwa kehebatan Rasulullah SAW. Jadi Nabi itu ketika satu kali mendengar malaikat Jibril membacakan ayat-ayat, maka Nabi langsung bisa, langsung apa? Jadi kena nulis, bisa gitu. Itu menandakan bahwa itu benar-benar wahyu itu Allah Subhanahu Wa Taala. Umi, jadi umi itu bukan tidak bisa, tapi tidak perlu. Wah, jadi namanya mungkin Nabi itu tidak bisa membaca dan menulis. Wah, buta huruf jika kumaha bahasa buta huruf itu sehingga menunjukkan bahasa kurang sopan. Nabi termasuk bahasa suul adab kan. Maka disebut umi. Umi itu tidak perlu membaca dan menulis. Tapi Nabi bisa. Sebab telah meninggalkan kalau ayat batul anu salah juga jangan. Rasulullah SAW mencap di hiji waktu perlu stempel kenegaraan karena beliau sebagai pemimpin, maka dengan cincin Nabi yang terbuat dari perak Muhammad Rasulullah. Kata penulisnya adalah Zaid bin Haris. Zaid bin Haris itu asalnya Zaid bin Muhammad, putra Nabi Muhammad. Tapi dilarang Gusti Allah dina Al-Qur'an langsung. Kemudian mengangkat hiji anak memutuskan hubungan darahna. Laisa aba ahli rijali Muhammad itu bukan salah satu bapak salah seorang dari kalian. Walau tasawwaru istiqlalul hifdi bi jami ma yasmu lastagna anil kitabah. Hadis Imam Ghazali, laut tasawwaru lamun tergambar sawur lamun tergambar istiqlalna atawa istiqlal untuk perlu mampuna ieu teh hafalan bijami mayas mau kusakabeh perkara nu geus kakupi lastagna anil kitabah, maka teu perlu urang nulis. Istiqlal teh asalna andeweki yang cek bahasa Jawa namun bahasa Jawa andeweki. Lamun di negara mah Masjid Istiqlal, Masjid Kemerdekaan. Istiqlal teh diri sorangan mandiri berdikari Istiqlal. Jadi lamun tasawwur istiqlal hifdi lamun tergambar mandirina atanapi hanya ngukur hafalan karena sakabeh nu kadenge kurang maka lastagna anu kitabah, maka terperlu karena belajar tulis menulis. Walakinahu soro bitu mil aji fil balik daruriyah, tetapi lamun hiji jalmi apes atanapi hafalan telemah maka wajib ke kereta Jawa belajar tulis menulis doruri urgen. Maka cek Imam Syafi'i ilmu teh asal nama ilmu itu seperti barang buruan, maka kudu dicangcang ku talian. Kunaon talianna ditulis. Imam Syafi'i itu setiap kali mendengar itu pernah bohong. Itu Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i seperti itu kemudian Nabi. Imam Syafi'i itu setiap mendengar itu pernah bohong. Apa langsung? Maka pantas
cek sabaraha di mah cuma sampai itu 6 tahun, hafiz Quran itu 6 tahun. Sanjaya cek sebagian anak itu 9 tahun. Tapi udah jelas usia 11 tahun itu al-mu'aqqab 1 juta hadis itu sudah hafal. Ini Imam Malik harus sebagai gurunya. Tanda-tanda perbedaan pendapat sudah ada di usia 11 tahun. Imam Syafi'i nulis karena beliau itu seorang miskin, hati-hati boga dulu buku. Kita nulis kitab, nulis hadis. Kita al-mu'aqqab. Ditulis kecil terus di dalam tulis. Yang Syafi'i di Imam Malik di menggerakkan baca dengan buku ayat dina leungeun dari kecil. Ulah kecil luar biasa. Ada tenajis iya sih Syafi'i. Tenajis. Bisa cenah cara membaca dari biasa. Gitu. Sok cenah baca terus. Itu hebatnya Imam Syafi'i. Imam anu lahir di kota Mekah, ya, di mana mukiman di kota Mekah, tapi lahirnya di Gaza, Palestina. Hari Imam Malik Iman lahir di Madinah, besar di Madinah, pesantren lagi di Madinah. Jadi Imam disebut Darul Hijrah. Imam anu cicing tempat hijrah ke Madinah. Tersebarnya mazhab Malik itu ke Maroko, Afrika kan itu Maroko, Aljazair. Kamu madhab Syafi'i mah tersebarnya ke Mesir, ke Asia Tenggara, kalau madhab Abu Hanifah India, Pakistan, Bangladesh. Imam Ahmad bin Hanbal aya nama di Timur Tengah. Nah, jadi walakinahu sorot bihukmil ajib bil balik daruriyat. Lah walakinahu tetapi dalam urang apes kata wa lemah apes lemah dina hafalan dina kaitanna, maka belajar faqih itu ada daruri kita wajib. Agar berobi al-musmiat anu kaopat ilmu teh adalah al-mutammimat penyempurna manutup wa dzalika fi al-Qur'an fa innahu yanqasimu ila ma yata'allaqu bil lafzi. Sing seperti ilmu anu seperti kitu maksudnya ilmu penyempurna anu menyempurnakan ilmu dina ilmu Quran. Maka kita bagi karena 2 bagian. Hiji ma yata'allaqu bil lafzi, anu kahiji adalah anu berkaitan dengan lafazna. Seperti naon kata alumil Qur'an, kata alumil qiraati, seperti diajar maca. Wa makharijul huruf. Aja urang nganyahokeun tempat dijieuna huruf. Do di mana, zal di mana, dal di mana gitu. Maklumah abatasa jadi abajad kamu dina ieu mah abajadun hawajun hatta yakun lamun sapasun parasun dina ya benar pagi itu bumi palak lain PT ya, tapi abajadun hawajun abajadun teh hiji 2 3 4 oke geus 4 abajadun hawajun hatta yakun lamun eta teh 10 20 30 40 gitu. Oke, hitungan itu 100, 200 gitu ya. Hitungan itu gitu. Jadi kita lamun hiji alif bin alif 11 gitu. Nah, hitungan nanti gitu ya lamun abajadun hiji 2 3 4 kan abajadun hawajun berarti 10 20 10-an gitu. Jadi lamun janji mah lamun dihitung bulan meta berarti sama hiji. Alifah hiji abajadun. Nah, hak mah geus 10. Hak teh geus hitungan teh geus jenis hak teh 10.
kan bisa deh. Gitu mah. Iya. Nah, seperti lapat nganyakan ilmu qiraat bacaan. Penyempurna artinya supaya geunaheun dibacakan. Ya pulau bayati aya Muhammad jet apa semua saya itu. Nah, tetap penyempurna dan teu dikurangkeun ge jadi masa kurang mah. Tapi kan lebih dikenaheun gitu. Pakai bacaan. Para pakroul Qur'ana bilugati bacaan Quran itu banyak. Harus dibaca Quran itu dengan lughahna. Demeunang dibaca Quran itu. Jadi eta mah arek murofal, arek dipurokeun, pokona asal guru Arab gitu. Nah, ulah dikeun kan dibaca ku bahasa Jawa. Nah, pernah di mana nih? Di Istiqlal ini. Kemudian teh maca Quran nanti ku ragam Jawa. Dinyanyikan oke itu mana yang spesialnya dengan doa Arab wa makharijul huruf oke ke tempat kawan huruf aku doa apa wa ila ma yata'aqu bil makna anu kadua Quran itu dipelajari dengan anu berkaitan jeung makna seperti naon berkaitan jeung makna ka tafsir seperti ilmu tafsir fa ini tamadahu aidon maka lamun berpegang kurang kana ilmu tafsir Indonesia ala nakli kana nakal nakal teh anu berkaitan jeung asbabul nuzul dalam Quran. Jadi redaksina seperti kumaha, ayatna seperti kumaha, kajadian turunna seperti kumaha, jeung dina kaayaan keur kumaha. Itu berpengaruh. Jadi orang menafsirkan Quran itu ulah jauh tidak asbabul nuzul, lamun dina hadis mah asbabul wurud. Lamun orang baca hadis atau Al-Qur'an tidak berdasar asbabul nuzul, asbabul wurud, tidak bisa akalna, itu berbahaya. Contoh, faqtulul musyrikina hatta yuqalu hatta yaquluna asyhadu an la ilaha. Bunuhlah orang-orang kafir itu sehingga mereka mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Coba. Itu asbabul nuzul kumaha dina hadis. Asbabul nuzul kumaha? Urang kudu paham. Kamu itu bahaya. Aku kudu apa namanya? Eta wa ditambah madulu jelema nu salat berjamaah di masjid ditah didurukan bahaya. Duduk di mana? Padahal Nabi sebenarnya bukan ditanya duduknya. Hanya aku ingin membakar bakatku tersep-tersepna Nabi kajalma anu salat anu ngatangan di masjid tapi salat di imam. Nah, akhir hati aku didudukan Nabi itu pernah ngadu masjid, pernah ngadu. Jadi kayaknya kamu tekstual bahayanya itu sehingga dibom jadi ngabom sama Allahu Akbar masjid dibom. Nah, ilid lugatun bimajaradiha la tastaqilu bihi karena senyana bahasa itu dengan sebenarnya bahasa itu la tastaqilu bihi wa ila yata'alafi akan anu kadua wa ila ma yata'alaku bi ahkamihi. Anu kadua makna Quran teh nyata anu berkaitan jeung masalah hukum Quran. Hukum Quran teh itu Quran teh kan aya dua jenisnya. Aya anu bisa dipahami, aya anu memang tidak bisa dipahami. Aya anu sari, aya nu bayar sari, oke aya anu memang Gusti Allah anu apa? Ya, seperti alif lam mim.
Itu wallahu a'lam bimuradi. Bulan teu diwajib kenapa? Itu jadi pertama termasuk mutasabihat, ayat-ayat mutasabihat. Contoh seperti innallaha ala arsis istawa. Namun hati istawa itu bersemayam namun disunahkeun. Namun bersemayam teh diuk. Ai Allah pantas teh bersemayam diuk. Nah, innallaha ala ibadin anil alamin. Maka cek para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah itu termasuk ayat mutasabihat. Ini tidak boleh diterjemahkan. Atau tajali, Allah tajali Allah bahwa tajali itu kan ningali asal kata jelas tajali. Tapi tajali lamun dibuka jenis di Allah, wallahu a'lam. Hanya Allah lagi di wallahu a'lam. Wa illa mayatalaku bi ahkami kama dinasi wal maksud wal amal khas wa nas wal zahir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.